Ayat riwayat. Lahir Babasaan Galagar Odeng. Jadi palar, jadi tuladun, pikeun hirup kaharupna. Ngagalagar ngebahu raksa. Ngawangun babarengan tahta raja. Pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Lain mau lain singa.
kayaan siwat. Kening kalakah pahurincai, kening kalakah diaraduk, makiran kirang tampian. Dedeh teing lemah cai, kiwari, an mas kena dijajah ku dini da sorang. Jaga persatuan.